Naon maneh di dieu? Neangan pelet siapa jang ka awewe heuh. Lain aing teh kenalan subscriber ka si Mbah rek minta tulung ka si Mbah. Masalah awewe mah gampang geus loba duit mah. Ah si anjing ja. Stres beureun. Minta subrek kana tangkal kiara geura goblok. Lain bos. Naon? Subscriber. Ah heuh eta pokona mah. Pusing tuh aing mah syuting jual poe. Gogol tayangan papanasan, ai dia ayo asupkeun kana YouTube. Oh nu neuleuh-neuleuh acan. Boro-boro subscribe. Geus aing mah rek ngajelong sekalian ka dinya lah. Geus tong dalangan. Cong ulah dialang, cong. Cong. Ulah dialang. Cong, ulah dialang ah. Aing aing cong. Cong ulah dialang, cong. Cong, ulah dialang, cong. Tinggalkeun ja, balik ayo. Ulah dialang. Ayo lah. Cong. Ya malieur. Anjing kalau ninggalkeun.